Jawara pedang dewa katelah eta delana ngalalana katuntun Jawa ngalakonan lumaku tua tanah sanjaya kalung di banda nulinuun para bimbang para bingung yakin kanu maha agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu wadia balad tepas Sunda di mana bae ayana wilujeng wengi wilujeng patepang dangu di sareng aki. Dina acara dongeng Sunda anu dipedardikan naga tepas Sunda YouTube. Tepang dangu deui pamiarsanya kumaha dalamang sadayana. Alhamdulillah upami dalamang mah mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapapaosna. Jag-jag sehat lahir sinareng batin jembar manah gampil rezeki sarta tebih tina balai. Amin ya rabbal alamin. Pamikiran rawuseun margi sesa emplu ieu teh akinanya rada pilek keneh. Janten bilih rada bindengnya teh sawios-wios rada penting mah urang keur ieu we mugi lancar segala rupina. Pamirsa urang keur ieu dongeng sanjayana nya anu lumaku purwan ayeuna nincak bagian 288. Kumaha terasan ieu lalakon urang Bandungan we sasarengan sakedap deui tapi nasa teu acan aki medar dongeng kangge nu nembean manco nya. Anu nembean ngadangukeun ieu dongeng mangga urang subscribe heula nya channelna. Ulah hilap ditoel tombol loncengna supados saya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parada subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki mangga. Urang keur ieu deui atunya dongengna urang ngamparkeun deui sama kabuitanna. Parsamakna sor aya beuleum ulen sareng naon ieu teh bala-bala pamirsa mangga. Kaparayun sadayana prung Kiwari congo pedang tumbak teh nyorocos rek nobros kana dadana Sanjaya galunggu. Atuh Sanjaya rikat ngareuneg sarta langsung asupkeun tenggelan kerang sewu kana iga burungna tawur geni anu keur melongpong kosong. Hiu cebrot krekek. Tawur geni panonna tepi ka burial buncelik beri napasna langsung karasa eungap nyesek. Santena tulang igana teuing hiji dua mah aya anu potong. Tapi nabari nahan rasa nyerin tawur geni teh masih maksakeun narajang deui ka Sanjaya. Tina gerakan anu leuwih gancang tumbakna teh ngabeset tarik ngarah kana beuteungna jawara pedang dewa. Bangsat, modal sia hiat. Hiu, putlos. Sabetan tumbak teh poos sabab Sanjaya gancang rempotkeun badana tuluy ti plakat tukang ngajauhan tawur geni. Juralit plak, juralit. Ulah mawur sanjan segunyuk. Tawur geni nyekal pageuh tumbak pedangna. Congo mata tumbak teh katempo buburicakan ngaluarkeun kembang seuni dan nanding tawur geni ngalirkeun kakuatan tenaga jerona kana tumbakna. Tawur geni majuna rajang tumbakna ngahembat tarik Sanjaya gancang nyindrekeun Ramona ngalepas jurus sindrek guludug ngagunakeun satengah tenaga jerona
Sabab apa lamun eta tumbak geus dieusi ku tanaga jero lawan. Ceter burinyai, sinar biru ngaburinyai no relap lir kilat nyamber ngabentar kana mata tumbak tawur geni anu bentukna pedang rubak. Wut, bledag, prang, prang. Mata tumbak teh pecah jadi 8 bagian. Benturan eta lain ukur mecahkeun mata tumbak tapi oge nimbulkeun sinar biru. Anu ngaburinyai manjang mapai gagang tumbak tuluy ngeblesot ngahanca kana dadana tawur geni. Wut, celeger. Wah! Tawur geni teh ngajengkeng saharita panonna ngaburileng, kulit awakna langsung ngebul, beureum asa kawas meunang ngabeuleuh. Sanjaya ge teu nyangka lamun sindrek kuludugna bisa nimbulkeun kilatan sinar biru anu terus nyamber kana dadana tawur geni. Sioreng aliran tanaga jerona tawur geni anu aya dina tumbak teh malik ka arah badana kadorong ku kakuatan tanaga jerona jawara pedang dewa. Nyababkeun tawur geni ngajungkel rubuh bari panonna buncelik baham calangap sarta napasna cengap-cengapan. Katempona tatuna bener-bener parna. Sementara eta Cakawala anu bieu humargung bari leungeunna nyekelan mumuncanganana anu remuk. Kiwari teu kadenge deui sorana. Kalah mah Cakawala teh geus teu diu. Cakawala nangkarak bengkang bari panonna molotot sarta bahamna calangap tapi napasna mah geus eueuh. Rupana bae mata tumbak tawur geni anu pecah jadi 8 bagian teh mawa maut pikeun Cakawala. Salah sahiji potongana mental sarta nancep pisan pas dina tengah-tengah tikorona Cakawala. Eta sababna Cakawala teu bisa pikeun nyarita atau ambek ka baturna, manehna ukur bisa ngagoler bari kakejetan sakedeuk tuluy cicing pikeun salilana. Nyatana mata tumbak tawur geni teh ngandung racun anu bahaya lamun seug tepi ka natuan kana badan jalma. Sanjaya gancang ngatur napasna sarta ngalirkeun hawa murni kana beungeut jeung pundukna anu nyeri urut ditajong ku Cakawala. Sanggeus awakna ngarasa seger Sanjaya nitenan 2 jalma anu narajang ku paneteupna. 2 jalma ieu anu ngaleupas sinar biru samu hejo teh kitu. Asana mah lain maranehna. Nilik tina gerakan silatna ge maranehna kurang gesit. Asana maranehna lain ti golongan jalma atawa tokoh anu elmuna luhur. Tapi aing bieu ngadenge maranehna mu. Maranehna teh nanya hayang hiji pusaka ti aing. Pusaka naon anu dimaksud ku maranehna teh nya? Keun teh Sanjaya dina hatena. Sanjaya gancang ngadeuketan ka tawur geni anu katempo masih napasan. Sanajan tatuna mah katempo parna pisan, tawur geni harita sirahna nyaranne dina batu sedengkeun awakna mah ngagoler dina taneuh teu bisa cengkat pikeun hudang. Saha anjeun duaan anu sabenerna? Kunaon aranjeun mika hayang pusaka ti kuring? Pusaka naon sabenerna anu dipikahayang ku aranjeun teh? Tanya Sanjaya ka tawur geni. Kami jalma sewaan anu dibayar mahal pikeun mencit anjeun jajaka. Kami kudu mawa sirah anjeun minangka bukti lamun bahamna tawur geni ukur calangap tapi teu ngaluarkeun sora deui panonna beuki ceuleuy. Ulah nyarita heula kuring bakal ngubaran heula anjeun, cek Sanjaya bari leungeunna ditempelkeun kana dadana tawur geni pikeun ngalirkeun hawa murnina. Tapina samemeh Sanjaya bisa ngalirkeun hawa murni, sirahna tawur geni teh kaburu ngulapes ka sisi. Nyawana kaburu lepas ninggalkeun warugana. Bangsat.
Sanjaya hatena kesal kacida. Sakuduna tadi teh diubaran heula ku aing ulah waka ditanyaan. Sangkan aing bisa apal saha nu nyewa maranehna duaan. Sarta pusaka naon sabenerna anu dipikahayang ti aing teh. Hanjakal pisan. Maranehna geus eueuh nyawana samemeh aing nyaho. Naon anu geus kajadian di dunya pasilatan dina waktu ayeuna. Sanjaya ngarahu tuluy narik napas panjang, ngagerendeng lalaunan. Leuwih hade aing neangan keterangan kunaon sirah aing teh dipikahayang ku batur. Sarta pusaka naon sabenerna anu dipikahayang ku maranehna. Tapi dua mayit ieu teh leuwih hade dipicieun heula ku aing ka laut, sangkan teu nyebarkeun bau bangke. Oge henteu ngondang jalma pikeun ngadeukeutan kana patung Japati liar jeung angin bikang. Aing salempang lamun patung maranehna diruksak ku jalma sejen. Mikir kepala badinya saterusna Sanjaya micieun mayitna tawur geni jeung cakawala ka laut ngagunakeun aji sayudi caina. Ombak dihiap ka sisi kudua leungeunna anu ngagupai ka arah laut. Saterusna ya ombak badag anu datang ka basisir sarta langsung ngagulung dua layon anu aya di basisir. Layonna tawur geni jeung cakawala teh dibawa ku cai ka tengah sagara. Geus kitu mah akhirna Sanjaya teh ngolebat init ninggalkeun sisi basisir bari hatena henteu tenang sabab loba pananya anu ngaguliksak minuhan batina. Nah saha jalma anu geus nyababkeun Japati liar jeung angin bikang tepi ka jadi patung. Sarta saha anu geus mikahayang kana sirahna oge pusaka naon anu aya ti dirina anu dipikahayang ku dua jalma eta. Nah maranehna teh mikahayang pedang mustika dewa atawa kujang orai emas. Sabab ukur dua pusaka eta anu aya di dirina, pikir Sanjaya. Sanjaya teh lumpat teu ditarik dina pikiranna timbul niat pikeun nepungan guruna nyaeta eyang sora tanpa rupa nu aya di guha uncal. Pikirna sahenteuna guruna teh bisa mere katerangan naha ilmu naon sarta saha anu bogana anu bisa nyababkeun jalma teh bisa rubah jadi patung. Dina hate leutikna oge boga harepan lamun eyang sora tanpa rupa apal kana cara pikeun mulangkeun deui wujudna Japati liar jeung angin bikang jadi manusia cara biasa. Tapi can jauh Sanjaya ninggalkeun basisir giring, lengkah Sanjaya teh ngadadak ngaraneg. Sabab harita Sanjaya ngadenge sora anu gogorobasan. Narabas rapatna rungkunan ti arah hareupeunana. Sanjaya boga kayakinan lamun bakal muncul jalma tina rungkunan nu aya di hareupeunana. Bener bae sangkaan Sanjaya teh. Delila rungkunan anu jara rangkung teh ngadadak nyingrai. Saurang nini-nini anu bukna geus bodas muncul 15 lengkah di hareupeunana jawara pedang dewa. Eta nini-nini katempo reuwas. Teu nyangka manehna ge sigana mah bakal pasaranog jeung saurang jajaka kasep ti arah hareupeunana. Tapi ukur sakedapan si nini katempo reuwas. Saterusna manehna ngablesat deui lumpat tuluy ngiles di satukangan rungkunan. Saha bieu teh? Asa aneh nini teh ceuk Sanjaya. Sanjaya tuh langsung ngelebat lir kilat ngudag ka si nini. Sakedapan ge Sanjaya teh geus bisa nyusul ka eta nini. Tapi si nini langsung narajang sawaktu Sanjaya ngadeukeut. Megatan ka manehna. Eta nini teh ngagajleng ka Sanjaya bari ngirimkeun tajongan tarik anu muter ngarah kana sirahna Sanjaya. Hiuk sau. Sanjaya rikat nakis ku leungeun kencana hiuk duk. Rupana bae
Tangkisan jawara pedang dewa anu dibarengan ku tanaga jero nyababkeun si Nini sukuna mental tarik awakna oge ngajuralit tuluy labuh ti babet dibanting tarik kana akar hiji tangkal kai badak curalit brug ayo si Nini ngagoak nahan ka nyeri irungna getihan sabab ngebentur kana akar tangkal anu teuas sawaktu labuh ti beubeut. Sanjaya gancang nyamperkeun bari nembongkeun sikap henteu ngamusuh. Hampura kusabab Nini narajang kuring sacara dadakan jadi kapaksa kuring ge nakis cek Sanjaya bari seuri ipis. Paehan bae kaulah paehan cek si Nini bari paromana katempo sedih. Leungeunna nyusut getih dina irungna ngagunakeun tungtung kain jubahna nu warnana hejong ora. Tangtu bae Sanjaya ukur mesem ngadenge kahayang si Nini kitu. Sanjaya kalakah nyodorkeun leungeunna pikeun mantuan si Nini hudang. Nini hampura kuringnya. Iya aya ubar sangka Nini jagjag deui ceuk Sanjaya bari ngasongkeun pel warna bodas meunang ngodok tina sakuna. Teu perlu kuring hayang paeh bae. Tembal si Nini bari ngabalieur miceun beungeut embung neuteup ka arah Sanjaya. Urusan maot mah babari Nini tapi santeuna Nini teh kudu jagjag heula. Maot tina kayan jagjag leuwih ngeunah daripada maot tina kayan teu jagjag. Kusabab eta inum heula bae ieu ubar sangka Nini jagjag deui. Oros Sanjaya bari seuri somea. Sanjaya neuteup si Nini bari teu ngiceup. Rasa heran mah ti tadi ge ngagulik sak dina hatena. Kusabab Nini begang anu bukna panjang eta mibanda sapasang tanuk dina sirahna teh. Eta tanduk teh ukuranna satengah jengkal. Teu seukeut tapi katempo teuas. Salian teh eta Nini anu make baju jero ipis warna koneng sarta kain bagian handapna oge koneng sawatas bitis. Mibanda kaanehan sejena. Sapasang suku si Nini teh si horeng buluan. Warnana coklat semu beureum bentukna oge aneh kawa suku kuda. Ngan bae dina bagian dampal sukuna mah masih kawas dampal suku manusia. Sedengkeun ceulina si Nini panjang kawas ceuli eme. Beheungna oge buluan kawas beheung eme. Pelbah bibirna oge dongos monyong kawas domba. Ngan bae panonna sarta irungna mah masih katempo kawas panon saurang awewe. Sapasang leungeun si Nini oge buluan, buluna kawas bulu kuda. Tapina dampal leungeunna mah cara manusia biasa, ramo-ramona mibanda kuku anu sareukeut warnana hideung. Kawas sato galak ngan teuing sato galak anu kumaha. Kayaan si Nini kitu anu nyababkeun si Nini loba ngabalieur malah remen nonggongan ka Sanjaya. Sigana bae si Nini teh ngarasa era ku kayaan dirina anu satengah sato satengah manusia. Manehna sieun meunang panghina ti jajaka kasep anu aya di hareupeunana. Sanjaya surti kana perasaan si Nini di jubah hejo. Kusabab eta Sanjaya hati-hati dina nyarita. Ulah tapi kan nyigeung kana perasaan awewe kolot eta anu ditaksir ku Sanjaya mah umurna teh geus leuwih ti 80 tahun. Pamirsa sadayana ulah hilap ieu dongeng dialpukahan ku afiliasi di Shopee. Anu resep balanja di Shopee mangga tiasa balanja ngalangkungan link nu aya dina deskripsi dongeng aki ieu. Oge tiasa dina seratan produk nu aya dina pojok handap belah kenca ieu video. Teu kedah share atawa napi ngagaleuh
tiasa ninggalan unggul ge tanapi tiasa balanja anu dipikahoyong ku pamiarsanya teu kedah produk anu dipangpang dina ieu dongeng. Hapunten bilih soan tena aki rada peura pamiarsa oge bindengnya kumargi nuju emplu. Matakna libur ngadongeng sababaraha dintennya. Sanaos kitu da atuh palai neraskeun nya mugi wae henteu ngaganggu kana dadanguan nya. Urang lajengkeun dongengna. Sabenerna tajongan ini teh gancang sarta hese pikeun disingkahanana ngan bae hanjaka leungeun kuring sacara naluriah masih sempat nakis tajongan ini. Tapi sigana lamun diulang deui mah can tangtu. Kuring teh sanggup nakis tajongan ini cek Sanjaya nyoba ngusapan hate sinini. Kaulah teu butuh pujian anjeun. Walon sinini bari masih nonggongan ka Sanjaya. Punukna katempo rada nonjol kawas punuk sapi. Terus naon atuh anu dibutuhkeun ku nini ti kuring? Tapi kan ini narajang kuring, tanya Sanjaya. Kaulah embung panggih jeung anjeun. Walon sinini sanggeusna mikir sakedeung. Kaulah era, kukayaan diri kaulah. Nini, kuring mah teu boga maksud saeutik ge pikeun ngahina ka nini. Hari anjeun gancang tinggalkeun kaulah. Tinggalkeun kaulah ayeuna keneh. Pentas nini bari masih nonggongan ka Sanjaya. Sirahna kawas nu asa-asa. Ngalieu ka Sanjaya paromana katempo ngemu ka hariwang. Tinggalkeun kaulah Jajaka. Ulah neuteuk bae kaulah. Ceuk sinini anu nyoren pakarang mangrupa pedang dina cangkeng belah kencana. Sanjaya ngarahu narik napas heula samemeh kadalisan deui. Heugatu nini kuring bakal indit ayeuna. Sanggeus carita kitu mah jawara pedang dewa teh malikeun badan tuluy ngalengkah lalauna ninggalkeun sinini nini aneh. Tetapi tapina karak ge Sanjaya ngalengkah tilu lengkah. Sinini teh malik. Heula Jajaka. Sanjaya tuh ngarandeg. Tapi teu malik neuteup ka sinini beungeut jeung paneteupna tetep ka arah hareup ngantep sinini ngadeuketan ka dirina. Hayan udah ditanyakeun ku kaulah ka anjeun Jajaka. Cek sinini. Nini terek tumanya naon, walon Sanjaya bari tetep masih nonggongan. Nah anjeun nempo, aya dua lalaki anu beungeutna barengis ngaliwat dieu wewengkon. Sanjaya kerung bari masih can malik ka sinini. Dina pikiranana Sanjaya langsung ngalangkang. Beungeut dua urang jalma nyaeta beungeut beungisna Jakawala jeung Tawur Geni. Nah anu dimaksudkeun ini teh jalma anu ngaranna Cakawala jeung Tawur Geni. Bener pisan. Sinini katempo sumanget. Nah anjeun batur maranehna. Lain ini kiwari Sanjaya malikeun badan neuteuk ka sinini bari mamerkeun seuri kokojona. Maranehna teh justru narajang kuring. Nyakapaksa kuring teh ngalawan. Oh, syukur atuh. Tapi ka mana ayeuna maranehna teh? Mayit maranehna teh dipikeun ku kuring ka laut. Jadi maranehna geus tiwas. Sanjaya unggeuk, sinini katempo ngarahuh tuluy narik napas. Maranehna geus meunang ganjaran anu satimpal. Kunaon ini nyarita kitu? Can lila. Maranehna ngoroyok kaula. Maranehna geus hasil notok kaula sanggeusna ngahina kaula bebeakan. Dina kayaan ditotok. Sakabeh perhiasan kaula teh dirampas ku maranehna. Maranehna teh urang-urang taneuh legong.
wewengkon anu dicicingan ku para rampok anu telengas sataya ras-rasan. Sanggeusna kaula bisa ngabebaskeun diri tina totokan ngagunakeun napas jero kaula. Kaula teh lumampah pikeun ngudag maranehna, pikeun ngayakeun walitungan, oge pikeun ngarebut deui perhiasan kaula. Kuring teh teu apal lamun maranehna nyumputkeun perhiasan di sajeroan baju atawa bebeurna. Ku sabab eta kuring micen layon maranehna ka laut sangkan teu nyebarkeun bau bangke di ieu tempat. Sinini aneh ka tempo ngarahu deui, panonna neuteup ka jauhna. Katempo ngaya rasa kuciwa anu disidem dina hate. Hampuran ini, kuring teu bisa nyalametkeun perhiasan ini, cek Sanjaya deui ka Sinini. Ulah ting dipikiran masalah eta mah. Nu penting maranehna geus meunang ganjaran anu satimpal jeung kalakuan maranehna. Kaula geus ngarasa puas satalugina. Lawan Sinini tuluy ngeluk tungkul. Nini, kuring teh meunang apal ka ngaran Nini. Sanggeusna cicing sagedeung beungeut nu ngeluk tungkul teh ngawanikeun maneh neuteup ka Sanjaya galunggung tuluy kadenge Sinini kedalisan. Ngaran kaula mah Dewi Cintani. Oh, Sanjaya reuwas tapi ukur sakedeung. Satuluyna manehna seuri lain seuri ngahina tapi seuri anu nembongkeun rasa kataji kana kaendahan ngaran Sinini. Nah, anjeun teu percaya kana ngaran kaula eta. Kuring percaya pisan walon Sanjaya. Malah kuring teh kataji kana kaendahan ngaran Nini eta. Kumaha kuring kudu nyebutkan ini atuh? Nah, Nini Dewi Cintani atawa Eyang Dewi Cintani atawa Ambu Dewi Cintani. Namun anjeun hayang nyebut Nyai ge kaula henteu kaburatan. Walon Sinini bari seuri. Seurina seuri semu era tuluy nyumputkeun beungeutna ku cara tungkul. Dina hatena Sanjaya hayang seuri nempo kalakuan centilna Sinini anu teu sabanding jeung kayaan sarta umurna. Tapi seuri Sanjaya teh ukur disidem dina jero hate teu nepi kaluar. Nu kaluar mah ukur mesem saeutik. Dina kayan kitu, hiji bayangan ngadadak ngolebat ka hareupeun Sanjaya jeung Sinini Dewi Cintani. Kolebat, corelat, cileg. Aya saurang awewe tengah tuh di samping jangkung make kabaya beureum. Ngadadak hadir di eta tempat. Eta awewe teh di samping jangkung make kabaya beureum beri ngelek boboko. Sata nyuhun nyiru dina luhur sirahna. Hehe, ini deh. Menang gebetan anyar ya pamirsa si Kasep. Ini deh. Hanjakal, rada aneh ieu mah nya. Saha ieu teh? Si Limin dedemit di leuweung ieu atawa jurig laut? Ada si jurig laut mah aya keur nungguan di ditu. Wina ge budayut hideung itu mah. Ieu teh saha ieu, Mak? Akeun bae saha-saha ge nu penting mah daek jajan we ka aing. Ieu, Mak ieu jajan heula aug mending ge ngobrolna meh rame. Men tadi jajanan tak kasih Kasep. Loba duitna kitu-kitu ge. Sok Kasep atuh jarajanan heula ieu. Tawugna haneut kene amis raos kareueut geura Mak ieu. Tah ieu kukurau alias urap jagong sok resep geura ieu. Wah, pamirsa. Kuno rojolna Bisarwiti urang cakapkeun heula atunya dongengna dugi ka dieu rada ripuh ieu teh ngadongengna ge pamirsa kumargi akina nuju emplu bari muriang nya deuh. Bali deg para ruguh. Ya wajar we nya musim hujan mah kieu panginten remen katarajang emplu. Mugi pamirsa mah sarehat jarak jagnya. Pamirsa sadayana banginten lalakon Sanjaya dina Lumaku Purwa bagian K288.
Cak urang teuneun di haneulem sieum geusan sampeureun urang tunda di hanjuang siang geusan alaeun urang samper deui engke di bagian salajengna. Hatur nuhun kasadayana nu parantos satia manco sadia ngadangukeun oge ngarojong kana beneran Aki. Panginten sakitu heula nu kapikahatur wengi ieu Aki namit mungkur heula nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.